Al-khawfu huwa faz'ul qalbi min makruhin yanaluhu aw min mahbubin yaputuhu. Al-khawfu huwa faz'ul qalbi min makruhin yanaluhu aw min mahbubin yaputuhu. Al-khawf itu ialah rasa takut yang ada dalam hati, takut mendapatkan yang tidak disenangi atau kehilangan yang dicintai. Itu definisi al-khawfu, takut. Sifat khawf eta tangto sami disadana ge aya kasieun mah. Sin kunaon rupi-rupi geuning kasieun di urang oge. Tah sifat al-khawfu mah aya. Ngan kanggo zaman mukmin mah ditenkeun kudu kusaha al-khawfu jeung kudu kumaha ar-raja ngaharepkeun kumaha mengatasi al-khawfu, khawf anu biasa. Umat Islam mah dijamin naudzubillah minasyaitonirrajim paman tabi'a hudaya fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Sifat khauf sieun jeung sifat sedih pasti aya wae di manusia. Ngan ku Allah dijamin zaman mukmin mah da sadar kana kata tosan ti Allah berarti mulai sieun anu berlebih-lebihan oge mulai sedih anu berkepanjangan sadana ditampi niatku kasadaran diri. Qala Allahu ta'ala wa amma man khofa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa inna jannata hiyal ma'wa. Firman Allah, dan adapun orang-orang yang takut kepada kebesaran Tuhannya dan menahan diri dari keinginan hawa nafsunya, maka sesungguhnya surga lah tempat tinggalnya. Ayat ieu rupena nguningake yen priyogena sieun ku makom, ku kedudukan Allah. Jadi wa amman hopa jeung sing saja manusieun makom rabbih ku kedudukan kebesaran Allah, wa nahan nafsa jeung nahan we dinyartos laginya, wa nahan nafsa jeung nahan nafsuna anil hawa tina sagala kahayang nafsuna. Dijamin fa innal jannata hiyal ma'wa, maka surga tempat kembali ke manehna. Eta jaminan tina al khawfu. Qala Allahu ta'ala innama dzalikumus syaitanu yuhawwifu awliya'ahu wala tahopuhum wa hopuni in kuntum mu'minin. Dawuh Allah, innama dzalikumus syaiton, saestuna eta setan teh yuhawwifu sok nyingseunaan auliahu ka naonya kas balad-baladna ka kacintaanana, pala tahopuhum maka maraneh tong sieun ku maranehna ku setan, wa hopuni jeung kudu sieun maraneh ku kami in kuntum mu'minin. Maksudna Allah mah melakeun teh katenangan, katabahan, kasabaran. Setan mah melakeun dina hati jalma muslim oge nyata nyingseunaan sieun anu bari anu teu layak dipikasieun. Lahu Allah
tong sieun ku sieun mah ku Allah we anu sieun ku manusia berenang dalam menjama musim kadang sieun yang harapan nu kafir eta sifat-sifat al-haubu sifat-sifat sieun anu tiasa ngaganggu kana hati jamaah nu muslim ngaganggu kana tenangan diri jamaah nu muslim pamina di urang haubu teh aya eureun-eureun meme kawin sieun naon sieun teu payu gitu sieun teu payu sieun teu laku geus kawin sok sieun keneh wae sieun teu bisa menenengan didik istri sae eta mah geus boga sieun teu boga anak sieun teu boga anak geus boga anak sieun teh kajujurkeun sieun teh kasokolakeun geus sakola sieun teu ditarima sieun teu lulus geus lulus sieun teu boga gawe geus boga gawe sieun dioper kanu jauh hayu we program teh sieun terusnya oge sieun dipecat menentu loba kasieun we tuluy nutur-nutur hati manusia nu tani sieun teu bisa tani sieun teu kaala sieun ku hama loba we ka sieun teh anu taroskeun di waktu kumaha cenah ari senangna para petani anu senangna tadi mah keur ningali mun pare meureun keur naonnya tas ramet mino keur hejo keplok hejo senang bunga keur kumaha kasieunna rek panen sieunna sieun teu mahi cenah pamajikan minta emas ieu minta anu moal mahi nya boga hasil sakieu mah lagu panen sieun kumaha teu panen membeureunanya tuluy nutur-nutur kasieun zadina diri taterpina kasieun dawuh Allah innama yakhsyallaha min ibadihil ulama nu wajar dipikasieun mah nganggur ku Allah innama yakhsyallaha mungungkul sieun ku Allah min ibadi ti hamba-hambana al ulama'u para ulama di para ulama dituntut kudu leuwih sieun panginten ku Allah al ulama'u nulisna benten kitu tah nulis al ulama'u wau tiluhurna hamzah tungtungan ku alif ai panulisan nu baku mah sanes kitu ulama dos mim teh alif kaluhur teras hamzah ulama'u dina Al-Qur'an mah kieu nyerat ulama na innama hiyasallahu min ibadihil ulama'u ngandung hartos teh setiap ulama meureun sieun kalau ulama nu mana nah ada di Amerika mah sarjana disebut ulama teh kurang Arab mah aya sebutkeun ulama Amerika ulama teh sarjana panginten tah ieu mah dibentenkeun ulama imah nyeratna kieu ulama berarti teu sembarang ulama nu mana ieu dawuh Allah wala tahsyabun nasa wahsyauni wala tashtaru bi ayati samanan qalila wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Allah berfirman, karena itu janganlah kamu takut kepada mereka, kepada manusia, tetapi takutlah kepadaku, kepada Allah. Dan janganlah kamu
menukarkan ayat-ayatku dengan harga dunia yang sedikit. Barang siapa yang tidak memutuskan menurut apa yang diturunkan Allah, hukum-hukum Allah, maka mereka itu adalah orang-orang yang kafir. Dalam ayat ini Allah menekankan fala tahsyawun nasa, janganlah kamu takut dengan manusia. Seperti tadi, takut diangkat, takut dipecat, takut ditegur. Itu banyak rasa takut dengan manusia. Komo berenangku atasan masieun. Tapi wahsauni dan takutlah kepadaku. Wajar sieun ku atasan dan dunungan. Ngan komo kudu sieun ku atasan dari atasan. Katakanlah manusia itu atasan kita, Allah mah atasan dari semua atasan. Saha saluhureun presiden daya deui dan nomor hiji eta mah, tapi aya tah Allah nu ala kulli syai'in qadir, Allah nu atasan dari semua atasan. Allah lah yang pasti bisa menentukan nasib manusia cik kumaha kuduna nemutkeun Allah. Eta ketakutan yang mesti dimiliki oleh umat Islam. Mengapa? Karena kalau manusia takut dengan manusia, manehna ge sieun deui mentenya. Umpamanya Pak Lurah takut ku camat, camat takut ku bupati, bupati takut ku gubernur, gubernur takut ku Mendagri, Mendagri takut ku presiden. Kabeh aya we rasa takut mah. Tapi semua itu adalah takutlah dengan atasan dari semua atasan, yaitu takut dengan Allah. Terus qala Allah Ta'ala ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum badaukum awwala marrah atahsyawunahum wallahu ahaqqu an tahsyahu in kuntum mu'minin. Allah berfirman, mengapakah kamu tidak memerangi orang-orang yang merusak? Ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum. Mengapa kamu tidak berani memerangi, menghadapi orang-orang yang merusak sumpah, yaitu sumpah atau janjinya, padahal mereka telah keras kemauannya untuk mengusir Rasul, dan mereka lah yang pertama mulai memerangi kamu. Mengapakah kamu takut kepada mereka? Pada Allah lah yang berhak untuk kamu takuti jika kamu benar-benar orang yang beriman. Maksudnya anjuran kanggo anu muslim nu mukmin harita di zaman Nabi, nah maraneh tapi kau tewani yang harapan mereka yang kafir pedah berenang garaga loba jumlahna kuat bener, tapi aya nu lebih kuat dibanding marana Allah nu lebih kuat. Mengapa kamu tidak berani memerangi kaum yang telah merusak sumpah mereka, dan mereka telah bermaksud untuk mengusir Rasul dari Mekah? Wahum badaukum awwala marrah, dan mereka lah yang memulai bertindak semua itu, sampai orang Islam yang ada di Mekah katakanlah diusir oleh orang kafir Mekah, ditindak, ditakut-takuti, sampai
harta dan kekayaannya, rumahnya ditinggalkan dari Mekah. Allah menyatakan, atahsyawnahum, apakah kamu takut dengan mereka? Ye, wallahu ahaqqu an tahsyaw in kuntum. Allah nulayak ditakuti kalau betul-betul kamu beriman. Terus innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama sholata wa ataz zakata wa lam yahsha illallah fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Allah berfirman, hanya yang memakmurkan masjid-masjid Allah ialah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari kemudian, serta tetap mendirikan sholat, menunaikan zakat, dan tidak takut kepada siapapun selain kepada Allah. Maka mereka lah orang-orang yang diharapkan termasuk golongan orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Lawa Allah dina ayat saestuna anu siap ngamakmurkeun masjid Allah mah hiji zaman nu iman ka Allah, dua iman kana poe akhir, ngadirikan sholat jeung ngeluarkeun zakat, eta nu bisa ngamakmurkeun masjid Allah. Walam yahsya illallah, jeung teu sieun ku sahabat oge kajabi ku Allah. Fa'asa ulaika yakunu minal muhtadin, maka mereka itu diharapkan mereka akan mendapatkan petunjuk dari Allah. Qala Allahu ta'ala, alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fahsyauhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Firman Allah, orang-orang yang berkata kepada mereka orang-orang kafir, cek maranehna, innan nasa qad jama'u lakum, sesungguhnya manusia, orang-orang yang ada di sana di Mekah, mungkin qad jama'u lakum, telah mengumpulkan untuk membumi hanguskan kamu, keur ngahancurkeun kamu. Fahsauhum, maraneh kudu sieun ku maranehna. Zaman nu kafir keur ngepak balad, ngumpulkeun kekuatan keur nyerang Madinah. Jumlah orang kafir seueur, lebih banyak dari jumlah orang yang Islam. Orang Islam lebih ratusan, mereka mah ribuan lebih. Warani garaga baleunghang, cek mereka fahsauhum, sing sieun maraneh ku maranehna, bisi yang berenang Madinah di bumi hanguskeun. Fazadahum imana, maka itu bertambah kuat iman terhadap mereka, dan mereka mengatakan hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup bagi kami Allah, dan Allah sebaik-baik andalan kami. Jaya deui keur mengatasi kasieun ka hariwang mah eta we hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup bagi kami mah Allah, jeung Allah sebaik menjadikan andalan tatagenan panginten ku urang. Da sikap jama anu mukmin, jadi urang seueur kasieun ku kekuatan manusia, ku meureunana kakayaanna jeung jumlahna nu loba, tapi da moal ngaleuwihan karena kakawasaan Allah. Cukup hasbunallah wa ni'mal wakil.
Qala Allahu ta'ala innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Sesungguhnya orang-orang yang takut kepada Tuhannya tidak nampak oleh mereka akan memperoleh ampunan dan pahala yang besar. Innalladzina yakhshawna rabbahum, saestuna jama-jama nusieun ku pangeran maranehna bil ghaibi dina kaayaan gaib. Jadi sieun ku Allah mah dina kaayaan gaib, mana Allahna kumaha ai ku jelema matang teu we sieun puguh kaukur tanagana kemampuhanana beureun kawanina kaukur. Sieun ku manusia mah matak sieun ku Allah mah leuwih bernilai, leuwih berharga. Cacak Allah manten goib teu katingali ku pandangan mata, tapi nu mukmin mah tetap sieun ku Allah. Mun kitu kain jaminan lahum maghfiratun wa ajrun kabir, pasti bakal menang ampunan Allah jeung pahala anu besar. Pahala anu besar teh nu sakumaha? Besar ukuran Allah, lain besar ukuran manusia. Jika teu dudugikeun gula sakade kacang sakade suk gede teh ceuk sireum mah digugulung ku aya ratusna, aya gula meureun gede ieu cek urang pake nyamal ge moal mahi atuh sakitu mah. Ieu mah ajrun kabir numutkeun Allah. Teras qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fasaufa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin alal mu'minin aizzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wala yahupuna laumata laimin dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha wallahu wasi'un alim. Innama waliyukumullah wa rasuluh walladzina amanu alladzina yuqimuna sholata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un wa may yatawallallaha wa rasulahu walladzina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Allah berfirman, hei orang-orang yang beriman, barang siapa di antara kamu yang murtad dari agamanya, lamun maraneh rek murtad kembali karena kekufuran tina memeluk Islam, maka kelak Allah akan mendatangkan suatu kaum yang Allah mencintai mereka. Allah biasa wae Allah menyiapkeun beuteun kaum-kaum jama-jama anu cinta ka Allah dan mereka pun mencintainya yang bersikap lemah lembut terhadap orang yang mukmin, yang bersikap keras terhadap orang-orang yang kafir, yang berjihad di jalan Allah, dan yang tidak takut kepada celaan orang yang suka mencela. Itulah karunia Allah, diberikannya kepada siapa yang dikehendakinya, dan Allah maha luas pemberiannya, lagi maha mengetahui. Sesungguhnya penolong kamu hanyalah Allah.
Rasulnya, dan orang-orang yang beriman, yang mendirikan sholat dan menunaikan zakat, seraya mereka tunduk kepada Allah. Dan barang siapa mengambil Allah dan Rasulnya dan orang-orang yang beriman menjadi penolongnya, maka sesungguhnya pengikut agama Allah itulah yang pasti menang. Itu bagian jaminan ti Allah. Masa nuka hiji bisi aya jaman muslim beren harita teu betah, teu cocok, teu setuju dina Islam, pek tepi ka murtad deui tina agamana. Nah walau pek Allah gak bisa nyiptakeun ngahadirkeun hiji kaum nu eta kaum cinta ka maranehna, eta kaum anu Allah cinta ka maranehna, maranehna cinta ka Allah. Anu rendah dari kajama anu mumin, gagah nemongkeun kekuatan kajama anu kafir. Mereka jihad di jalan Allah, teu sieun dicela ku panyela. Nah, sabab nu kafir eta loba nyalahkeun jaman muslim. Ningali hartana berenang teu loba, jumlahna teu seueur, kekayaanna kurang, jaba gararaga, tang tuwe berenang sieun. Zalika fadlullah yu'tihi mayyasha, tetak karunia Allah nu Allah dipastikan kasih nu kerasakeun ku anjeunna Allah wasiun alim. Innama waliyukumullah warsaistuna, pelindung kamu mah tah Allah jeung Rasulna, walladzina amanu jeung jalma-jalma nu iman, alladzina yuqimuna shalah, nu mana sadar ngadegkeun salat, sadar ngaluarkeun zakat, hum ruku'un jeung mana ruku tunduk ka Allah. Wa may yatawallallaha wa rasulahu walladzina amanu fa inna hisballahi humul ghalibun. Jeung sing saja manu Allah menguasai kata jama jeung Rasulna, atau jeung sing saja manu cinta ka Allah, cinta ka Rasulna, jeung ka jama nu iman, ingat dijamin fa inna hisballahi humul ghalibun, maka balan Allah yang pasti bakal diberikan kemenangan. Keterangan dari keterangan tersebut di atas dapat disimpulkan bahwa khauf adalah rasa takut yang ada di hati, yaitu takut ditimpa kesulitan atau penderitaan, atau takut kehilangan yang dicintai. Eta rasa khauf. 2. Umat Islam dituntut untuk memiliki rasa takut kepada Allah, baik takut mendapatkan murkanya atau siksanya, juga takut tidak mendapatkan rahmat dan maghfirahnya. 3. Umat Islam juga dituntut agar tidak takut oleh siapapun selain Allah, karena Allah Maha Kuasa, melebihi kuasa manusia. Allah memiliki segala kekuasaan, dan kekuatan manusia itu sangat terbatas. Mun sieun ku Allah wajar, dan Allah Maha Kuasa karena segala perkara. Sieun ku manusia mah eueuh jelema nu ngawasa dina segala perkara. 4. Di antara ciri orang yang memakmurkan masjid itu ialah 1. Yang beriman kepada Allah dan hari akhir. 2. Suka mendirikan sholat dan mengeluarkan zakat. 3.
tidak takut oleh siapapun kecuali oleh Allah. 4. Ucapan hasbunallah wa ni'mal wakil yang dihayati dan dijiwai akan membuat seseorang menjadi tenang menghadapi berbagai ancaman dan tekanan, karena ia yakin apapun bencana, rencana jahat manusia tidak akan mendahului ketentuan dari Allah. 6. Orang-orang yang beriman hendaklah yakin bahwa penolong mereka, pelindung mereka adalah Allah dan Rasul-Nya dan orang-orang lain yang beriman, dan mereka itulah yang akan mendapatkan kemenangan dari Allah. Eta sifat haus.